Sasakala Talaga Warna. Jaman baheula aya hiji raja anu kacida beungharna. Tapi hanjakal anjeunna teu gaduh putra. Raja geus kaditu ka dieu tatamba sangkan prameswari tiasa ngagaduhan putra. Dikersakeun ku anu kawasa nya prameswari teh ngandung. Kanjeng raja kacida bingahna ninggal prameswari ngandung teh. Nya dina waktosna lahir hiji putri anu kacida geulisna. Kunyaah-nyaahna sagala pamenta putri teh taya anu dipungpang. Estu dihayukeun pisan ngan hanjakal pisan saparantosna rumaja putri ada tabeatna awon pisan kanu janten sepuhna ngalawan. Sakitu sagala kahoyongna tara aya anu dipungpang teh. Raja sareng prameswari sering nangis upami emut kana talajak anu janten putrina teh. Dina hiji dinten putri aya pamundut, tapi ku raja atanapi ramana teu tiasa ditedunan. Atuh gantawang wae nyeuselan seseepan inten berlian pamasihan ramana di awur-awur payunan ramana. Sirikna henteu kana pamonti raja sareng prameswari ngawurkeunna teh. Kitu kersana anu maha kawasa na atuh ari burial teh cai dina taneuh beuki lila beuki ngagedean anu akhirna karaton kakeueum. Leungit karaton timbul talaga. Nu kawenehan dina talaga teh sok katingal sarupaning warna-warni matak endah katingal. Cenah eta teh inten permata anu diawurkeun ku putri tea. Kitu saurna pamiarsa dongeng Sunda Sasakala Talaga Warna. Pamugi aya nu tiasa janten lenyepaneun, tos tangtos pami tiasa janten hiburan nyaangan waktos ku sagala kamotekaran. Sok atuh like, share, subscribe. Rojong seni tur budaya anu endah.